jelema nu ditagih hutang pura-pura sare. Nah, teu sae Kang eta teh awon teh dicontoh. Kewajiban jelema nu boga hutang aya 3. 1, dia mampu bayar. Jadi samemeh ngahutang teh kudu ngaca ka diri sorangan teh kudu nanya, aya teu isukan yang mulangkeunana. Nya. Lamun kira-kira eueuh ulah nekat ngahutang, berarti emang niat teu mayar. Nya, eta menta. Geus we jeung kabulna dari awal menta. Lamun menta mah aya ngahutang mah kapan ijab kabulna wajib mulangkeun. Ari menta mah kan geus dibere teh hatur nuhun geus beres. Nu kadua catet kunaon adatna jelema mah da pohoan nya. Keur teh wajib mulangkeun poho kitu nya. Ulah nepi ka geus dihutangan, teu ditagih teh anteng we hare-hare eta di imah meni happy-happy. Nganggapna teh cenah da teu ditagih geus diga nama diridohkeun da itu na ge cenah jelema aya ieu cenah. Har meni renyah hirup teh jiga saroja. Meni tanpa beban kitu aya nu kitu nya joledar uyuhan nya. Nu katilu wajib menepati janji. Lamun ngahutang etana teh ngajanjian 3 bulan, pulangkeun 3 bulan nya. Ulah ieu mah geus ngajanjian 3 bulan meleset teh lain kalakah sasadu. Ceuk urang mah sasadu da teu mayar ieu, sasadu mah sugan jadi berbunga 30% dah henteu nya. Deun ngahutangan ge pangna kitu teh niat nulungan nya. Jelema bager kitu lamun sasadu da piraku atuh terus digencet moal. Sasadu hapunten teu cantiasa mayar. Ieu mah sasadu henteu niat mayar henteu. Sakalina panggil di jalan api-api henteu wawuh. WA diblokir, telepon di reject, sakalina boga duit kalakah jang shopping, jang healing jalan-jalan. Poho merenya update status dina WA. Gitu. Ya ampun eta kumaha pipikiranana. Iya nya, hutang teh perkara dunia anu bakal dibawa nepi ka paeh. Ayeuna hutang duit dibayar make duit isukan mah di akhirat. Hutang duit dibayarna ku amal kebaikan urang. Nya, keur teu ibadah urang di dunia ge meni pas-pasan, ayeuna di ditu arek tekor eta jang mayaran hutang. Sok ngadarua anu baru hutang keneh ngadoa mudah-mudahan dijembarkeun rezekina jang nutup jang mayar hutang. Diniatan kitu nya, ulah imah boga duit dipake naon teu niat mayar. Loba nu kitu nya loba bang nanyaan piti ieu ge.